dongeng ng Peo, si Kabayan, Curik Palsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang ngadongeng ya, urang ngadongengkeun si Kabayan dina jajara carios Curik Palsu. Atuh ieu dongeng emang teh dongeng sakali tamatnya, mugia tiasa ngahibur wae. Mangga supados jang kolong tinggana waktos, urang dangukeun kumaha ieu carita si Kabayan wilujeng ngadangukeun. Caturkeun si Kabayan keur ngobrol wae di imah jeung Nyi Iteung kantut si Amu. Pun kitu di harita si Abah. Dan bae dari si Abah mah harita langsung ngaleos wae damung ari ngobrol jeung si Kabayan mah cenah sok leneng. Kadenge harita teh si Amu teh cacarita. Lain Kabayan. Maneh teh atuh cik neangan gawe. Ulah kieu wae. Kumaha? Da meureunan nya kudu boga pakasaban. Lah tenang we atuh Ambu lah. Hukuh, kita tadi ge keur mikir. Keneangan usaha teh. Nya usaha teh usaha naon? Kitu geningan ngapoe teh ukur nginum kopi we jeung udud bari ngalamun. Atuh moal oge meunang usaha Kabayan. Tingali si Abah mana bikin kangen jengkat. Baka tingku kesel meureun ka maneh. Dah. Kitu si Abah mah. Kabarian teuing. Puguh ge teh. Keur mikir lain sa ngopi-ngopi na hulududud na teh. Syabat iwe teh keneangan ide. Sangkan gancang sugih mah lah. Tenang wae pokona mah. Barang ngadenge harita teh ide-ide usaha kitu si Iteung tadi harita manehna batemu wae langsung ngetumanya. Nah naon kitu Kang? Ide usaha teh usaha kana naon? Kapan jelas Akang mah tadi ge ukur ngalamun wae. Ih tenang Iteung. Akang teh geus boga ide. Anu ngahasilkeun duit. Tenang we atuh. Anya kana naon Akang teh? Usaha teh usaha naon atuh? Ih arek ngajual curik palsu. Ngajual curik palsu. Naon eta teh Kang abi bade kaharti? Ih mangtakna atuh. Bukan nama mah kaharti jalan pemikiran Akang malah. Jadi kieu. Akang teh rek ngajual curik palsu ka batur. Anu sarieuneun. Tapi kapan ari ngajual curik mah hese. Jadi kieu ngajual curik palsu teh maksudna. Kasieun batur teh urang wadahan ku Akang. Bokana mah Akang rek nyingsieunan batur anu sarieuneun. Dah, engke ngarah teh sieun Akang teh kadituna bakal ngajual jampe. Teh kitu. Ah. Kamana wae ari Kang Kabayan mah? Piraku teu usaha kitu nah bakal ngasilkeun duit kitu. Ih, matakna oge atuh sing percaya ka Kang Kabayan. Ah. Nah kunaon ari salaki maneh Iteung bet nu lain-lain bae rek dagang jurig palsu sagala rupa. Tah tengah lati ah mak mah. Cik eta si Ambu manehna langsung we ngajengkat sarua jeung si Abah. Tuh kan. Hi. Teka pikirin usaha Akang mah tinggalikeun we lah. Kana mah maneh cing percaya teung. Akang teh bakal ngasilkeun duit. Ku cara ngadagangkeun curik palsu. Anya abi hayang ngabuktikeun we nah bener Akang teh. Ayeuna ge Akang rek init. Rek padami jeung si Ujang lah.
Kenapa ya manehanana nih? Titah jadi curig lah ku akang. Gitu hari teh cek si kabayan bari ngaleosu ini ting reka mana nu cenah. Rek nepungan si Ujang. Rek diajak we merenan gawe bareng. Tapi ka kebon harita kasampak aya si Ujang keur ngangon. Atuh disampeurkeun we ku si kabayan deh. Bari pok terus carita. Heh. Ulah diangon wae atuh metekeun we sina liar. Teu kapan ari embe ngarti mah jeung sakola. Gege baralik di sorangan atuh euy. Heh. Ah. Kak suka mana wae ari Kang Kabayan mah. Atuh diaburkeun mah teu diangon. Moal balik deui. Tapi bakal aya nu nungtun. Alias dibawa ku bangsat ke. Heh. Hi. Alah, iya da, kumaya. Alah, masih kena dahar jukut, mena. Nyaknya atuh Kang Kabayan. Nah, dahar jukut atuh ari embek mah. Mesin na uing, segala dahar. Ayah naon datang ka dia. Ngaja ya teh ulin. Buku ngaja rek nebungan mana teh. Siapa barean murek dibadami kenjing mana. Rek, masalah bisnis euy. Masalah bisnis naon kitu ti iraha Kang Kabayan sok basnas bisnis? Ih, dengekeun sia. Dewek teh euy. Erek bisnis ngajual jurig palsu euy. Nyakuan kasieun batur. Tah jadi wayahna. Maneh kudu daek kerja sama jeung dewek euy, jeung Akang. Tapi bakal ngasikeun duit kitu. Ih, tiba ngangun mah maneh. Ukur buruhan ku Pak Haji sabar peser. Lamun kerja sama jeung Akang mah menang duit gede. Bayangkeun we ku si laing ngajual jampe ka saurang pangajina 20.000 kali 10 urang kali 100 urang nu sadieuneun. Leh. Geus ka hijir ku aing ku dewek euy. Ieu teh ku di lemur urang, tah geuleuh di lemur batur. Lah, kitu pokona mah. Alah. Kumaha sok jelaskeun? Kumaha jelaskeun ka uing, Kang? Atuh eta si Ujang de manehna teh panasaran na kumaha cenah. Atuh dadadad bae ku si Kabayan teh dijelaskeun. Yen si Ujang teh kudu jadi curik palsu we cenah. Jing si Kabayan nyingsieunan urang lembur. Sakur-sakur jalma anu sarieuneun. Eta bakal jadi sasaran. Maka dituna bakal ngajual jampe. Ngarah ngalengitkeun ka sieun. Jadi geus moal sieun lamun yang hareupan juri. Dah kidu euy ka harti ku si laing. Nya ka harti heug lah Kang. Uing daek. Jadi cucurigan. Pokona mah peuting ge urang mimitian euy. Maneh jadi juri. Dewek ge jadi juri. Tah, ngising sieunan we. Keun ke anu sadieuneun urang cirian. Urang jual jambe kitu euy. Atuh ari geus babadamian mah si Kabayan mah mulang diwe. Gancangna carita. Bener wae dina peuting eta si Kabayan deung geus janjian jeung si Ujang malah mah geus cicing wae di sisi lembur. Neangat tempat-tempat anu sanget. Nu sakiraan harita teh dipikasieun ku urang lembur. Dah euy cicing dieu euy ah. Ih tempatnya merenah pisan. Hihi. Pikeun jing sieunan urang lembur. Hehe. Nya. Terus nah, kumaha? Dah. Pan urang geus mah wae kaen bodas. Jing maneh kapan geus dipulas tah? Bebeungeutan teh. Hehe, jadi pikasieunan kitu. Dah. Tu belah ditu aya jalan tuh. Kan sok aya nu pirajeunan balik ti dayeuh. Atawa nu rek kaluar ti lembur. Tak ulang sisianan wae euy. Ah, siap siap Kang Kabayan lah, siap. Tong maneh cicing dina handapeun tanggal calingsing. Tah Akang, cicing dina handapeun tanggal calingin. Keun, urang sisianan wae lah, hayu ah. Atuh harita teh duanana teh. Ting kelendap wae harita teh nyara rumput di tempat anu geus ditangtukeun. Thank you.
nyaturkeun hari teu teges meunang sabaraha lieu cicing di eta tempat bener we aya nu larar liwat. Katingali harita teh aya saurang awewe anu leumpang we ngagandeuhang. Kawasna bae manehna teh meureun tas balik ti lembur sejen. Katingali bari mawa cingcingan kawasna bae geus hasil meureun ting tas ngajual naon. Alah, la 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 la. Ah. Hasil oge ngajual dagangan teh deukeun ka ladies kieu. Ah, untung gede poe ayeuna mah. Ah. Alah, tapi enya sok kan ajaan dagang nepikeun ka yah kieu oge geningan. Ngabuhakeun hasil. Teu ukur capek. Nah, ah. Enya ini maka diistirahat kali rere. Dagang tegening marema. Cek eta si awewe bari leumpang we jongjon. Barang ngaliwat kana tangkal calingcing. Cikikik aya nu seuri. Uguh we atuh eta si bibi teh manehna teh maneh curing ha. Alah. Saranaon eta? Ih. Anu seuri geningan. Pangkaring di tempat teh cenah kabejakeun sanget. Sok kamenehan aya jurik. Alah, kumaha atuh ieu? Ieu bulu punuk mani ting buring kaki ieu. Aduh. Pangkaring eueuh jalma sejen ieu. Jeung eueuh jalan sejen aing kudu ngaliwat ka dinya tah. Reka mana, Jo? Alah. Sieun teh ku uing ya. Kituna teh ari teh bari ngakaceuleung. Nutayeulian si Ujang anu geus. Manehna teh dangdan we sakumaha mistina ilaharna jurik katingali beungeutna teh bararodas. Bari jeung panona teh dihideungan we. Kepeg atuh harita teh si bibi teh mani ngakepeg. Alah, aya juri geningan, jur, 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 jur. Hah, reka mana ce? Aing mah, ieu teh juri bener. Alah, ulah ngaganggu, ulah ngaganggu. Alah, juri nyingkir, setan nyingkah. Alah, horsah, horsah, ieu horsah. Cek si bibi bari sising laro, eh. Tapi tetela eta curik tete daikeun nyingkah. Kalah ka engklak-engklakan we nyingeseunan si bibi. Puguh we atuh si bibi teh mani ngayak-ayak. Keur kitu harita teh acrok. Acrok. Aya nu acrok acrokan bari cikikik seuri deui. Aya hihihi. Kadieu, kadieu. Eta bujur bakal digegel. Udah tang teu tajalian tip. Curik pocong nyata si kabayan. Puguh we atuh si bibi teh mani ngayak-yak. Geus sieun kitu harita manehna teh. Maksudna mah rek lompat tapi kepleungeunna teh dicekel. Ku eta budak leutik nu tajalian di si Ujang. Atuh si kabayan acolok-acolokan we ka hareupeunana. Alah, tul, tul, tulus, eh, tulung, tulung, ayah jur, jurig, tulungan, tulungan kemana aja lemah, ya, aduh, kumaha, ya, teh, alah. Cik si bibi hari tabani ngayak-yak. Mani bau hangsur, alah, ngompolnya. Atuh akhir nama, ya, si bibi, teh, nepikin kangalang harak. Kapiuhan. Atuari geus ningali si bibi kapiuhan mah si kabayan jeung si Ujang teh ngagarah jeleng dewe nyumput deui dina tatangkalan. Bari harita teh ngadago kadatangan anu sejena. Harita rentang-rentang aya saurang lalaki harita teh leumpang we ngagandeang dibarengan ku baturna. Nu ieu mah masih keneh, ngora keneh. Aduh. Anjakanya euy. Pak Haji teh beut kitu geuning. Teu teh diajak kerja sama lah. Anya Kang.
Mun aek malah meureunan, urang teh bakal untung gede. Kangaranan pa eta tanah teh rek dijieun pabrik cenah Kang. Oh, ya kenceng balik ah. Keburu poe keuy ah. Atuh eta duanana teh leumpang we harita teh. Barang ngaliwat ka lebah tangkal calingcing. Manehna teh ngararah handeg. Sawah harita ningali aya awewe anu ngagoler we. Aloh. Saha itu teh euy? Kawas biinen. Alanya Kang. Kunaon biinen ngagoler di dieu? Alah jeung eta mah hiji burung kitu nya. Oh, nyoy kunaon nya? Tina kayaan bingung. Si Kikik deui aya nu seuri. Tayah lian di si Ujang teh ya. Hei, tas cimarana sia teh. Gajleng si Ujang agajleng kebeg atuh. Eta dua urang jajakan ulah si Jaja jeung si Udin teh nepikeun ka ngararengkok. Alor jurik euy, ya jurik paingan ya jurik. Lah nyakang kumaha tu ari geus kieu ye. Tetela urang teh kalah kapangih jeung jurik usaha gagal. Tapi kalah kapangih jeung jurik. Oh, kadieu sia. Urang rawel tah bakal dirawel ku aing. Dipenyeng sia tah bobogaan maneh. Ulah jahang. Ulah di benyeng komon di rawe di aduh ka rawe taun euy aranya Kang kumaha tu ari geus kieu Kang dina kayaan kitu si kabayan geus saruang rena ngagajleng aclok uguh we atuh anu duaan teh maning ayak-yak pocong ngetili euy nyapurkeun ka dieu anjir. Alah Kang kumaha ye? Coba eta budak rek nyampeurkeun rek ngarawel rek ngabadoa Kang. Aduh, kumaha ye? Oi, alah. Tulungan oi. Ceuk si Jaja harita teh gogorowokan tapi eueuh anu nembalan da puguh di dinya teh eueuh di jalma sejen. Antuk nama duanana teh nepikeun ka ngalangharak sanasib jeung biinen. Atuh ningali anu geus tinggal oler kitu duanana teh langsung ngobrol we si kabayan jeung si Ujang teh. Kumaha Kang? Ayeuna mah geus ngalengrek tiluan ye korban. Kumaha ari geus kieu? Keun wae lah. Tah ieu ciriyan si Jaja. Jeung biinen. Anu barorangan teh ieu. Jeung si Udin ya. Keun we atuh euy urang tungguan di sina saladar. Lamun geus sadar, urang ajak ngobrol, ayeuna urang salin heula euy. Jeung eta beungeut geura bersihan. Nya siap Kang, siap. Atuh si kabayan jeung si Udin teh harita manehna teh. Salin baju we jeung deui harita bersihan beungeut. Atu tasna beres kiwari mah si kabayan ngintip-ngintip we eta nu tiluan teh sina saladar deui kulisik hadita teh biinen ngulisik ret ka sisi ka gigir tapi tela eueuh jurik nu tadi teh ukur katingali we dua orang jalma anu tinggal oler alah kamana ari jurik teh ae nah jurik teh jadi si Jaja jeung si Udin wah marenehanna kurang ajar kasebelan geus ning sieunan eceus ya kurang ajar ku dicabok ieu mah habek atuh nu ditinggal urang teh dicabokan ku si Bibi Nen puguh we atuh duna tingguru aduh naon teh alah naha jurik teh jadi jurik awewena ieu mah naon sia nyebut ka aing jurik awewena kurang ajar mana ning sieunan aing deuleuh dengan bi kuenya bi inen kunaon bet ngagoler di dieu jeung ka mana jurig anu dua pocong jeung budak eutik atuh dadang ngenyet madenge kitu bi inen teh ngahuleng ke nah maraneh teh sarua
sanasib jeung ngaibi kitu. Ningali jurig anu nyingsieunan. Oh, puguh ke kitu bi. Alah, eta jurig bi kasieunan pacung jeung budak leutik. Tuh tiu, tina handapkeun tangga caringcing. Jeung tangga caringin. Hih. Alah, kumaha atunya? Tina kayaan harita manehna culang cileung. Kurunyung datang si kabayan heula nu ti heula datang nyamperkeun. Hei, naon ieu teh? Nah, kalah kating harulang jeung kawas unit teh teangan ieu teh. Alah kabayan puguh aya jurig ieu. Mani pikasieuneun ieu teh. Alah jurig pikasieuneun. Jurig naon? Nya aya pocong jeung budak leutik nu pikasieuneun. Nyoy lah. Puguh ka kuring anu jeung sieunan, Kang. Dari tempat teh sanget aya jurig lah ulah sieun ku jurig atuh. Lamun hayang ulah sieun ku jurig kudu dibeuli jurigna. Tah jeung diikut boga jampena. Aloh. Cicik kumaha ieu teh? Kudu dibeuli jurigna kumaha? Hanya dibeuli bae dibeuli. Pokona mah lamun eta jurig geus dibeuli dering geus boga jampena moal sieun. Urang buktikeun we. Keun. Tah kuring boga pokona mah di ngarah di bisa dibeuli tah lah. Alah kumaha eta kabayan? Na kumaha eta jurig bisa dibeuli kitu? Dikadikeun we duitna. Ieu jurig anu dua teh ngarah teu nying sieunan. Urang beuli jeung deui ke ku kuring bakal dibari jampe. Oh kitu. Kumaha? Nah rek dibeuli jurig anu di dieu teh. Oh nya anu penting mah bae beuli lah. Ngarah teu nying sieunan puguh sok. Kaliwat we kalebah dieu. Kumaha lamun bangih deui euy? Nya kalah bae lah beuli sabaraha kabayan. Gih. Tah, kan aya dua jurig teh nya euy. 20 ribuan lah hiji. Nya. Lah, kan bae urang beuli we nya. Atuh ari tah teh bener we sungsong malikeun duit. Dah, kitu tah. Ayeuna mah geus dibeuli nya. Cobaan keisukan ngaliwat di kalbelah dieu. Engke mah moal sieun. Cobaan we. Jeung geus moal aya jurig deui lah. Nya tapi lamun kabukti eta nembongan di jurig teh, duitna kudu dibalikeun deui ka bayan. Ih, cing percaya. Pokona mah dijamin lah. Pokona lamun manggihan di jurig, tah dipasarahkeun di duit. Itulah. Atuh ari geus kitu mah harita manehna teh. Si kabayan teh ngaleos we. Atuh si Bibi, si Udin jeung si Jaja manehna teh, rek kabuktikeun we cenah. Isukan mah rek dibuktikeun benar caritaan si kabayan. Atuh gancangna carita. Wah isukan nu tiluan teh bener we ngaliwat di kalebah dinya. Malah mangahaja kawas anu uji nyali cicing we di tempat. Handapeun tangkal caringcing pon kitu di handapeun tangkal caringin. Malah mah ditang-tang we tah jurig teh. Sok sia kaluar. Maneh teh ku aing geus dibeuli. Sok gerane moongan deuleuh. Tapi sakitu ditang-tang ku si Bibi eueuh nu kaluar. Sarua si Jaja jeung si Udin oge. Oh, sia mun nya anjing sieuran kamari. Sok ayeuna malah mah sieun. Geus boga jampe lah di si kabayan. Nya sok sia kaluar wani mah. Tapi ari tah teh jurig teh teteh laueuh nembongan. Atuh tiluana teh yakin bener cenah. Jurig teh geus dibeuli. Teh teh si kabayan bet bisa aya koneksi jeung jurig sagala rupa. Jeung boga jampena. Atuh tiruan percaya we ka si kabayan. Atuh si kabayan teh kitu jeung kitu we usahana teh. Malahan mah neangan tempat-tempat anu sakirana pikasieuneun loba urang lembur anu percaya we ka si kabayan. Atuh si kabayan di harita teh ka sohor sok jual beuri curig cenah. Si kabayan anu geus hasil duit mana tengah bagi hasil we jeng si Ujang. Hi, nya kapan cek dewek oge euy. He hasil anya usaha teh teh hese kieu mah tinggal jujurigan we kitu tanya. Geus ka dieu euy bisi kapanggih euy. Lamun kapanggih teh resikona cilaka moal teh pada ngagebugan euy lah.
Hi, jeung kada sing waspada bisi aya nu wani. Kumaha lamun urang teh dipalengpeng atawa dibeli babuk euy. Jadi kudu bisa anjing hieunanna euy, jeung teu taki-taki. Nya tenang Kang lah. Si Kabayan harita teh anu geus hasil manehna teh balik we ka imah. Manehna teh harita teh mikeun hasil unggu we bikeun si Abah. Si Amu jeung Nyi Iteung mana teu nyangka lamun bener we cenah usaha ngajual curik palsu teh bener. Kawayan. Lah bener mana teh sia. Ya jual curik palsu. Nyalar situ bah Kabayan teh. Hasil lagi mucek ya bah teh hese. Bisi Abah yang ngiringan mangka we sakerja jadi jurik. Sia. Kakolot teh suka mana karep. Enya Kabayan aku mah eta teh. Jadi maneh teh nyingsianan urang lemburnya, pura-pura jadi juri. Enya kitu mbah lah. Kan bae nu penting mah urang. Nyingsianan wae kitu tah. Jadi ngubaran kanu sarieun gitu tah, usaha teh kanu sarieun juri. Eki wari mah jadi geus teh sarieuneun kapan ku juri. Enya kapan eta teh pagawean anu teu meunang. Eta teh nipu Kabayan. Anya Kang Kabayan. Leres diimut-imut mah eta teh usaha anu teu kenging ka tukang. Ngelarireun wae sabab eta teh. Anya nipu batur. Jeung diageung risiko namun kapanggih teh mun Akang teh moal pada nyiksa kurang lembur. Oge nya euy lah, bisi apes aing ah. Dahsyat si ondod. Barokokok. Maneh mah usaha teh kalah kanyar-nyar kana picilakaeun deuleu. Sulit aing aing. Boga benang tu tukang nipu. Kudu eureun sia. Nyalamun teu eureun ku Abah bakal dilekek deuleu. Eleuh nya Babah. Nya weh dideun lah. Ampun, nya ampun. Geuneuh moal ngejual di jurik palsu moal. Kitu ceuk si Kabayan manehna teh. Sieuneun ku si Abah diancam mah. Ya tapi Bah, ulah ngancam Bah, ieu bako Bah. Bako moal leukeung meser ta ieu. Atosna kanggo meser acuk sae. Ditarima tu mau aku Abah ke moal dilekek. Kabayan, Kabayan. Eleuh. Carita si Kabayan do kita dia nya mitranya. Atuh urang ngadongeng deui dina seri-seri judul anu sanesna nyata nyarioskeun si Kabayan. Malah mandar ngahibur wae ieu mah mitranya. Atuh mang. Undur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.